Geuning ari piit meutim tara anggang ti sayangna. Geuning ari pahingan kak babasaan ngandung yang selang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Mitra, sakumaha biasa? Wal saban wayah kieu Mang Barna mangdongengkeun kangge mitra sadaya, mulangkeun katineng, neraskeun anca anu katuna, waktos dinten kamari tina carios amanat bapa karangan Ki Leuksa kalayan dirope adeku Mang Barna. Mitra kaum dangu, urang teraskeun hanca anu katuna teh. Upami telepat hanca anu katuna teh. Ampun, ampun, ulah dipaehan, ampun. Hikmat beuki soak. Ari si Otas teu buru-buru nyarita deui. Kalaku si Walang ngabijilkeun duit receh sarajut. Woi sina kikirincingan dihaja di ayun-ayun. Mad heran panon melongkan ngabelek-beg bodas. Jajan tung nak ratu. Mad, dengekan gusia. Aing rek cacarita bisa siang arasa rugi ku lauk sabalong. Aku aing rek digantian ku duit masa rajut. Sata rek ditambah dari lamun siap butuh. Tapi ayah syaratna. Cek si Otas bari ngirincing-ngirincing duit. Begi madrewas ras inget kana maksudna. Nurek menta tanggung jawab tibi hati jeng si Otas. Sahanya teh rek naon megat ka kuring. Mad maksa kenyarita sabab niatna asa katohyan. Kuno magate ya. Aing wiragati. Maha jada jangka jorek nepungan. Sia. Sabab aing tersuka terido. Lamun sia terus-terusan. Ngahina ka anak aing. Bisi sia ternyaho. Si Otas mah teboga dosa. Demilu doraka. Tina akibat pagawean aing. Aing wiragati memang rumah sagus hianat kajal manu ayak di Cidahu. Tapi kalakuan aing ulah dipake nyiksa si Otas. Tak ayana aing rek nebus kesalahan si Otas. Ku iya duit. Diterima syukur diterima kudu. Sarta omah temenang ayakun urusan doi jeng si Otas atawa si Hati. Gitu maksud aing teh, Mad. Ki Mad ngahuleng. Manehna heran ngadenge omongan jurig. Bet bentes jeung nyahoan. Ki Mad rada cangcaya nahan megat manehna teh jurig atawa jujurigan. Panasaran jung nangtung tapi sukuna karingkus. Atuh blug labuh deui bujur titeuneut kana batu maniseueul. Aduh, bujur. Kiman gugup muringis nahan engka nyeri. Reka mana, Mad? Sia moal bisa init sabab sia ditalian ku boeh rarang. Moal bisa ngalengkah dulu.
Kajaba mun sia janji yen rek nyumponan kana kahayang aing. Mun baha, ayuna keneh nyawa sia dicabut ku aing. Rek diajak ka akhirat maturan aing di neraka. Cek si Otas bari ngadeukeutan. Dua leungeunna japlang kawas kapal udar. Nempo kitu mah Ki Mat reuwas. Korejat hudang rek kabur tapi kawas tadi sukuna asa diringkus. Blug labuh kawas dibebeutkeun tarang banjunur kana batu. Ampun, ampun, ulah kitu kuring rek nurut, ampun. Ki Mat ampun-ampunan nyuuh bari ngarasakeun ka nyeri. Suku jeung leungeun geus teu bisa meta lantaran karingkus ku kecrik nu beuki meulit kana awakna. Lebih loba gerak beki pageuh meulitna. Syukur mun sia rek nurut. Tapi awas lamun bohong. Nyawa sia rek disamber ku aing. Bisi sia teu nyaho gilagati mah geus bae. Bangkeuna eueuh nu mulah sara. Sabab bae dina mangsa peperangan. Sukma wilagati ku malayang teu sampurna teu bisa tetep. Ayeuna aya sia jangdu sia dibawa ku aing keur pibaturan. Ampun, ampun, ulah kitu pinagati. Ampun, kami sieun, kami moal ngadakwa ka si Otas, kami moal ngadakwa ka Bihati asal kami dibere hirup ulah dikieu-kieu. Ampun. Ki Mat sieuneun. Manehna percaya kana omongan si Otas. Atuh si Otas teh bungaheun terus nyarita deui. Sorana anger di nyirunggin. Kukur mas, aing percaya. Tapi awas lamun bohong aing mah tatanya hura. Yang dunya wasian di podaran ku aing. Kop dah duit aing kermayar lauk. Buka labur kasusukan. Si Otas maledogin duit anu sarajut satarik nak. Bro kirincing kena kana tarang Ki Mat. Kocea Ki Mat ngajrit bro nyuuh deui les kapaehan. Nampo kitu si Otas buru-buru ngaleos init. Mukena dilaan urusuhan da sieun aya nu manggihan. Lep dikana kojakeun reg eureun deukeut tangkacau. Panon rara tereret nempoan ka ditu ka dieu. Ah, kudu kumaha ayeuna yeuh. Kecirik aing tinggalin ya. Kumalamun kapangi kuni sajen pasti kalakuan aing kanyawan. Si Otas rada bingung lantaran kecirik nu menangi nyum kudu dipulangkin. Sedangkan nyokot na tangtu hese dan ngabulan awak Ki Mat. Tapi sanggis dipikir sekali deui si Otas ngeteyep ngadeketan Ki Mat. Barangis tapi terus ngarampa punuh Ki Mat. Nu masih keneh kapaehan. Ah, aman. Tak kapaehan keneh lah. Pokna deui terus kecirik tedilaan lalaunan akhirna benang. Ki Mat diantep sinanga goler. Leos balik ka imahna bangun sugema hate. Hawa peuting beuki karasa tiisna. Sora jangkrik patemalan taya reureuhna. Di imah nu deukeut kana tangkal sawo geus jempling. Tadina haneuteun kuna ngawadul teh jempe. Ona geus mimiti daratang ka gardu. Ari nu aya di imah-imah geus sarare. Ukur hiji dua nu nyararing keneh teh kawantu geus wanci sareureuh budak. Harita ka palebah tangkal sawo aya rona duaan. Lalempang bari nakolan kohkol awi. Patemalan dilagukeun. Peuting eta giliran Mang Karim jeung si Aban kaparengan keur ngider ngarona lemur. Bah, tanghi, tanghi, ulah tali berat deuing sare teh. Bah. Ceuk Mang Karim leok mengkol ka kenca rek malipir ka imah Haji Uhdi. Tapi barang tepi ka hanapeun tangkal sawo, Mang Karim ngajenghok reuwas. Lantaran aya anu ngajepat malang di jalan. Rageureun bari molohok anu ngajepat.
hatena deg-degan. Enon mang, ayo maju ah. Blah, lela nanya abad. Itu aja naon itu. Mana mang? Ya, dauh naon-naon. Si Aban kalah palahak polohok panona kurang awas. Eleh kumang Karim. Dah, ujang mah. Orang-orang kene geus bureng panon deh. Si kurungkeun kayu abi teh. Sugan we sidik. Nah, naon eta teh? Dah. Si Aban ngagugu cekes gur kayu abi teh urung. Bray caang sakedeung sidik pisan. Hareupeun teh aya nu ngajepat. Make kampret bodas sarung beureum. Asine parum deui katiup ku angin beuting. Cilaka mang, jurig. Cik si Aban bari malik. Kurang bang lompat sataker tanaga teu nolih kana naon-naon. Atuh Mang Karim ge kabawa sieun. Bari cet malik beretak lompat nuturkeun si Aban. Dah, jagoan jang, jagoan. Bari dibabaran ding lompat hampir nolonyong kana got. Lantaran suku nangojot kana sarung. Lawang kohkol awi dipiceun ari leungeun mamener sarung anu bieu morosot. Ari si Aban teu nemalan. Kalah mang purung lompat ka garduh barang datang terus luncat kana palupu. Sirah dibulen ku sarung beungeutna katojo ku cahaya lentera katara sepa. Aya naon Nyang Aban kawas nu diudag setan? Nah, ngaruna teh kitu patak kawas lain laki wae yeuh. Ceuk hiji kolot anu ngajentul hareupeun durukan. Sirahna dibulen ku anuk. Cilaka ki, aya jurig dina tangka sawo. Aya jurig. Wah, teu nganeul aki mah. Mana ari Mang Karim? Aki mah tarang nganeul. Jung ngebuktikeun ka ditu. Mang Karim ge lompat di paparetot, tinggaleun di ditu. Si Aban nunjuk ka palebah tangkal sawo teh. Keur kitu kurutak Mang Karim datang. Gajleng asup ka garduh hampir nubruk aki Ihro anu keur si Duru. Mang Karim ngahegak sungut calawak panon bunceli kopeahna leungit murag di jalan meureun. Aya naon ye teh Karim? Eh, kawas budak wae lalampahan teh. Bah, aya jurig. Aya sedan hanabeun tangkal sawo. Bah, jiga da mah diri wagoromolan anu barita bae ku tandara teh. Bah. Ceuk Mang Karim bari mulen sirah ku sarung. Awak ngadegdeg bakat ku sieun. Ah, teu ngandel aki. Gadar aya jurig di dinya mah tetempoan we teu mameureun. Udah gurisian. Dasar perorangan. Ah. Cik Aki Hiro. Terus nangtung bari nyekal cangkeng. Kawas anu cangke. Balas lo badiu. Aki mah. Tara percayaan. Jika itu yang ku aki atau ki. Cik si Aban keheulan. Omongan anak asa teu dianggap ku Aki Hiro. Dah. Nyagi mah. Jarang nganelan. Jumlahnya atuh. Yang ku aki. Dah. Nok, teang ki, mun aya tewak sekalian, bawa ka dieu. Aya ngajajal kana kawani aki. Geulahna moal seuneun kana kitu aki mah. Baheula ge purah nalukeun kunti. Tapi mun hayang bukti mah hayu tuturkeun aki. Urang teang ayeuna. Budeng mah teu kudu ngajak batur tuh ki, aki we sorangan. Apan kudu aya saksi. Yang kudu ayah nu nalingakeun yen aki bener-bener geus tepi ka ditu. Aduh adi sorangan mah moal ka nyahoan. Geus ki ah ganeng ah. Cik si Aban kukulutus kasieuna rada ngurangan. Dah nyagi kudu kumaha lamun geus kieu yeuh. Dina aku rek cicing wae di gaduh lantaran ka ditu kudu dirona bisi aya naon-naon alusna mah teang ku aki. Nah aya naon di ditu teh anu saanyana. Ini nama orang teang kusara dea kun aki panghulana. Nah ayolah naon-naon sara dea oge bari deangan kohkol. Nah kemana kohkol Karim? Nah murag beren tapi duka di mana? Saya ka era kolot-kolot deh. Aki Ihro nyeng sirikin. Op kana itek terus kaluar ti garduh.
dituturkeun ku Mang Karim jeung si Aban. Bring tiluan arinit ngajug-jug ka palebah tangkal sawo, rek ngabuktikeun nu tadi ngajepat téa. Barang sorog kanu dituju Aki Ihro colohok. Antaran sidik pisan, didinya aya nu ngajepat ngahalangan jalan. Tapi Aki Ihro mah telumpat. Bubuhan kolot nu geus loba luang, dasa umur jeung Aki Juhri. Tuki, aya keneh ngajepat téh. Juri ketawa lain, eta teh. Bener, jang, aya nu ngajepat téh. Ke, tapi Aki mah teu nyangka juri, sabab asa apal kana sarungna ieu teh. Cik sorotkeun deui ta batere teh, jang. Sing deukeut sakalian. Aki Ihro beuki panasaran. Hayang sidik anu ngajepat di jalan. Batuna geus goreng, Ki, can kabeuri nu anyar. Bari tadi kunaon ngadamaran? Eta ku kayu api kitu ge ngan sakeudeung. Ya, yuh deketan bisi jalma nu cilaka ke. Aki Ihro ngalengkah kalayan ati-ati dituturkeun kuduaan. Baranggok kanu ngajepat tiluan colohok bengong. Lantaran teu salah deui, anu ngajepat teh Ki Mad, nu can eling-eling bakat ku soa. Geuning Ki Mad ieu mah jang. Da kunaon mah kieu nya? Dah, nya we Ki. Kunaon eta Mad deh? Mang Karim heraneun manehna malong kanu ngajepat teu empes-empes. Cik balik ya, nyawaan keneh atawa geus maot. Si Aban ngaragamang kana dada Ki Mad. Terus dirampaan apik pisan tetela, karasa keneh keteg jantungna, nandakeun nu hirup keneh. Si Aban atoheun ret ka Aki Ihro. Hirup keneh, Ki. Naja jantungna ka ketegan keneh. Kumayin ayo. Naon kudu dipilampah ku urang. Wayang kuduaan bawa ka gardu rona. Dah, sok wayang kuduaan jang. Urang bawa ka gardu. Dah. Sok, jeung mang atuh. Teraloba omong deui regeyeng Ki Mad dipayang kuduaan dibawa ka gardu rona. Sanggeus tepi digolerkeun dina palupuh, tuluy ditulungan ku Aki Ihro diparancahan bari dirancetan punuk. Sedangkan si Aban jeung Mang Karim ukur nempokin bari kerung ngarasa heran. Lila-lila kulisik Ki Mad lilir. Berai bentak jiga nu kakara nyaring. Sorot panon katara layu beungeut na apias. Alhamdulillah gini geus eling. Ingat ka Aki Mad. Ayo di mana itu? Duh, yuk tarang nyeri. Ki Mad ngusap tarang bari muringis. Kuniang maksakeun hudang gek diuk bari gigisi. Aya di gardu rona. Lantaran Ki Mad teu kapanggih keur ngagoler, hanapeun tangkal sawo. Na kumaha mimitina eta teh atuh make aya di tempat nu hara-haraeun Mad? Aki Ihro panasaran. Hayang geura nyaho kana sababna. Cilaka Ki. Kuring teh aya nu megat. Tadi nama tas ti masjid teh rek ulin ka Imah Bihati. Aya perlu saeutik. Aya naon apungan rana beuting-beuting. Ulah kitu empamali. Matak naon mun beurang ngarah aman. Jeung bebi si kumaona mari beuting mah. Matak ngabibitkeun sanggaan nu teu bener. Ada lain rek naon-naon ieu mah rek aya perlu saeutik. Lain teu kaharti eta gengan ari berang mah weh waktu dari puh. Ki Mad ngarti karena maksud Aki Ihro. Kajun. Kembali dah ngus. Ayo nama gara carita kena lalakon tadi naku mah. Pangna bisa kieu. Barabat Ki Mad nyaritakeun pangalaman nu tadi kajadian. Dicaritakeun ti mimitina atuh si Aban jeung Mang Karim silih reret. Bulu punuk namu riding kasiuna daratang deui. Tuh nya adanya. Ridinya mah aya jurigan. Cik si Aban ngusap beungeut bari ngabirigidig. Sieuneun ku jurig nu aya dina tangkal sawo. Heula bisi lain jurig. Moanya aya jurig bisa ngobrol gitu. Asa mustahil teuing. Aki Ihro teu percayaeun. Dah, Aki mah
tara percayaan. Bisa wae ki sabab si Wiragati teh paena, teh sampurna. Beh, tang doe arwahna kumalayang panasaran, teh bagawin tempat ngancik buat deing nyurup ka anakna. Da buktina si Otas teh sakitu balawangna geuning, inungna ge taakeun. Beh. Mang Karim percayaeun kana omongan Ki Mad. Ah, masalah deui tang tu tangkal sawe teh aya nu nyicingan. Apaan barto ge geus aya conto. Aya anu ngagandung dina dahan. Bodas jiga mayit anu dibungkus ku boe. Tahina ge kitu, juig eta teh. Si Aban leuwih daria nyarita na manehna mah percaya pisan ka juring teh. Gegelanan ulawaka percaya kitu wae, Ban. Sabab kudu aya bukti anu nyata. Nu bisa ditemongkeun ka balarea. Ayeuna kieu pikeun ngabuktikeun nya henteuna. Urang teang deui ka ditu, yu. Nangan naon ki? Ki Mad heraneun. Oh, tadi Ki Mad nyaritakeun yen suku asa diringkus. Sarta kungsi di baledo ku duit sarajut. Ayeuna urang buktikeun ka ditu, nah aya naon di ditu? Aya duit atawa eubeuh, aya heurap atawa henteu? Mun aya naon hartina? Mun aya hartina nu megate lain jurig tapi jujurigan. Mun eueuh naon hartina? Mun eueuh nyaan dipegat jurig. Ayo atuh urang buktikeun mawa damar we sing caang. Bring opatan init deui. Si Aban mawa obor ngarah leuwih caang ari Ki Mad singkil. Hatena ngagremet hayang males ka jalma nugis ngahereuyan ka manehna. Tapi sakapeung hatena keueung. Sieun ku Ririwa Wiragati bisi nya ngadatangan ka manehna. Barang datang kanu dituju. Opatan pating koreleng neangan barang-barang nu disebut tadi. Tapi lapur duit sarajut teu kapangi. Kecirik oge teu kasampa kukur kalakai sawo we. Jeung jukut garing. Eueuh Ki, tangtu nu mulan awak kuring teh ajian jurig meureun. Ceuk Ki Mad bari nyanghareup ka Aki Ihro anu keur ngahuleng bari kerung. Ari Ki Mad teh salah rarasaan. Nanya aya kajadian kitu Aki mah rada cangcaya ieu teh. Bisi salah rarasaan. Moal nyalahan Ki. Da kuring teh keur eling atuh inget kana naon-naon anu geus kajadian. Nyasa teteh eling beungeut di baledo ku duit sarajut jeung bujur nyeri balas diteuneut kana batu. Tapi mana atuh duitna da eueuh geuning? Ih, lain ge jurig ari aya bungkeul kana nama atuh. Pan mata kieu oge jurig mah gaib, teu kanyawan ku panon lahir. Aki Ihro ngahuleng. Hatena mah keukeuh teu percaya yen di dinya aya jurig. Tapi hese ngabuktikeunana. Akhirna Aki Ihro ngajak ka gardu deui bari tetep mikiran eta kajadian. Sadatangna ka gardu opatan ngahuleng jiga anu bingung. Lila-lila Ki Mad amitan terus balik ka imahna. Ari urang kumaha Mang? Sieun kuring mah bisa aya anu megat di handapeun tangkal sawo. Ceuk si Aban nyarita deui. Kasieun beuki namahan. Dah, cicing we di dieu keun bae teu ngider oge sabab dangdu bangsatna oge hieureun ku jurig. Dah, yeung deui muga-muga we eueuh naon-naon. Dah. Hisna kamana wae nyarita teh. Jung rona deui ka beulah kidul. Bisi aya naon-naon ulah kahalangan ku sieun. Matak cilaka ke. Dah, di sieun kumaha ki? Teu moal karasa ku batur sieun mah. Dah. Aki ngajamin yen mulai naon-naon. Ki Mad mah bohong eta mah. Dah nyaho gari kitu mah. Hayu Jang Aban, urang ngarona kabeh kidul. Bisi aya bangsat nu rek nagareuwah lemur urang. Dah. Mang Karim eleh deet. Kapaksa nangtung sarta ngajak init ka si Aban. Leos duana hari init rek ngajalankeun tugas salaku rona. Kocapkeun si Otas. Saenggeus hasil ngawarah Ki Mad.
manehna kebat ka imahna berai muka panto hareup sup ka tengah imah ka sampak di hati keur nyang hunyar bari nyeupa nagigirkeun cempor anu make ajug. Pasti mana Otas wayah kieu ka karabalik mawa naon eta? Cek di hati nunjuk kana koja terus melong kana kecirik nu dijingjing. Tos mayar hutang mak lunas ayeuna mah. Wih ngajamin si Imad moal wanian lagi deh. Moal wanian menta ganti rugi kak mak. Jawab si Otas bari nuna kecerik deket tihang. Koja digawingkeun dina paku. Sareret katempo ku bi hati si koja teh bodas. Kami mah teu ngarti. Nakumaha maksud maneh teh Otas ieu? Jeung deui naon dina koja teh kadieukeun sia. Tiga-tiga mu kena kami eta nya mu kena mak diinjem kuing nah dipake naon sia agak-gabah teuing make mu kena inung kami kotetang koteteng neangan mani geus bingung mikiranana nah dipake naon atuh Otas ieu tah tatanya wae mama jempe we atuh mak da mu kena mah teu ruksak moal matak naon-naon pokona mah beres we ngarah mak eueuh anu nagih teu kudu mayar hutang ka sasaha. Bi hati ngahuleng. Saeutik ge teu ngarti kana omongan anakna. Kalayan teu ngomong deui kojengkang ngajewang koja terus dibuka sarta eusina diudulkeun. Tetela mu kena jeung duit sarajut. Bi hati colohok terus nuteup kasih Otas. Duit. Duit di mana ieu teh? Menang maok Otas. Disebut telanges jeng balaweng uing rumah sama. Tapi lamun itu ding papaok pati suka. Sebab najan balaweng ge moal kikituan. Heeh, tapi duitnya duit di mana? Jawab sia, bisi menang naok ke. Menang inyem ti sinil. Sesa mayar hutang. Mayar hutang teh mayar hutang ka saha? Apan ka si Imad? Ayo nama geus lunas, moal aya perkara naon-naon. Ngan syaratna mah ulah loba omong ka nulian. Ulah kumawani nyaritakeun perkara ieu ka batur mun mah comel, uing teu tanggung jawab. Bi hati ukur narik napas jero. Hatena tetep teu ngarti kana omongan anakna. Geus kitu rajut duit teh ditongengkeun bololo duit receh bahe kana palupu. Barang diteges-teges KBG duit anu geus teu payu. Sen bolong nu geus teu aya pangaji na. Har, gening duit baheula ieu mah. Karena haon duit kieu. Mama moal ngarti ma. Heueuh teu ngarti. Sok atuh terangkeun ku maneh ieu teh naon hartina. Ulah ngalilieur ka inung pamali ieu bisi ka siku sia. Di hati panasaran. Hate na jengkel kulambah si Otas. Ari si Otas teu ngomong. Kalah mulungan duit diasupkeun deui kana rajut geus kitu asup ka kamarna. Buredag ngedeng dina dipan. Siri sorangan jiga nu gelo anyar. Hate sugema geus hasil ngaheureuyan Ki Imad. Si Otas teu mali rek ka inungna. Nu harita gogodeg bari rumahuh bakat ku taak. Bingung mikiran alampahan nu jadi anak. Peuting beuki jempling. Di luar taya deui nu kadenge iwati sora sato-sato leutik. Nu sok disarada peuting. Lila-lila bi hati ngarasa tunuh terus asup ka kamarna. Reup sare teu mikirkeun deui naon-naon. Kitu deui si Otas. Sare tibra nepi ka brai berang. Kocapkeun isukna. Lemur Cidahu guyur. Magarkeun teh arwah Wiragati marakayangan. Lantaran Ki Imad cacarita ka tatanggana. Yen beuting tadi dipegat ku Ririwa Wiragati. Pangalamanana dibejakeun ka batur atuh jadi pabeja-beja ka unggal jalma. Nu akhirna tepi ka bi hati. Kira-kira we bi hati teu ruasna.
lantaran ngadengengaran salakina dicaritakin ku jalma salemur. Dipake bahan carita ku sararea mangkaning dicaritakeun anana teh nu matak era jeung wirang. Di hati ngarasa sedih. Kanyerina dina hati asa beuki ngajeletit batin kasiksa ku dua ku tilu. Akhirna ceurik ngabangingik bari nyuuh kana lahunan. Duh Gusti, nah bet kabina-bina teuing cocobi teh. Nah geus teu bisa dihampura kajahatan salaki abdi teh. Nah teu cukup ngahukuman salaki abdi ku panghina urang Cidahu. Ya Allah, ya Robi. Abdi teh kedah kumaha atuh, ya Allah. Ceuk di hati bari ceurik sedih ngadenge omongan jalma-jalma anu matak ngajeletit kana ati. Asanya saak parasaan. Keur kitu torojol si Otas sudah kakara balik ti cai. Dituturkeun ku si Nil. Norek nyokot kecerik. Si Nil ngadaguan ditepas manehna ngarasa heran. Sabab ngadenge bi hati anu keur cirik ngabangingi. Mak, kunaon cirik mak? Ah, kawas budak wae lalampahan teh. Naon cirik mak? Aya nu ngaheureuyan atawa kumaha, Ma? Bet jiga nu kanyanyarian. Ceuk si Otas bari mencerong ka inungna anu masih keneh nyuuh kana lahunan. Di hati cengkat panona katara beureum jeung ramisak. Otas, diuk sing bener anaking. Ma terek nanya anu bener. Aya naon tuh, Ma? Ngareureuwas wae lah, Mama. Kawing teh beri gek diu. Hari maneh can ngadenge apan urang Cidahu geus guyur deui wae nyaritakeun bapa maneh. Cik pikiran atuh Otas da maneh teh geus gede. Piraku rek tega ngadenge nu jadi bapa jadi buah catur batur. Ah, perkara eta ulah dianal, Mak. Bohong eta teh. Sabab bapa mah can maot hirup keneh bapa mah. Keun bae nu nyaritakeun mah antep. Sugan we. Jar bareh bibirna balas ngomongkeun bapa. Nah, make dicengcerikan da teu matak nyeri nu kitu mah. Kene antep mah. Ujang. Ma teh nyeri kabina-bina sabab asa dihina jeung dicacampah ku batur. Mak mah teu suka yeuh. Lamun bapa maneh direreakeun ku balarea teh mending kene disebut goromolan. Jing tibatan disebut setan marakayangan mah. Sabab asa ngajeletit kana hati. Maneh teh kudu mikir, Otas kudu bisa nebus kana kasalahan nu jadi bapa. Mun bapa maneh ngarugikeun ka balarea, maneh mah kudu aya gunana ka balarea. Minangka nebus kana dosa-dosa nu jadi bapa. Pupus dosa kolote ku maneh ganti ku kahadean jeung kajujuran. Mak, kuing ge lain teu kaharti. Tapi naon gunana mupus kasalahan bapa? Sabab urang Cidahu geus leuwih ti misti ngagogorengna. Kawas anu teu baroga hampura. Nganggap jahat leuwih ti jahat ka bapa. Kuing mah geus kagok asong lah. Moal rek nyeun hade ka urang Cidahu. Malah mah hayang males cina karasaeun. Cina nyarahoeun yen uing ge lalaki. Anu bisa malas kanyeri ka jalma salemur. Masya Allah. Ulah kitu Ujang, anak emak. Ulah boga niat anu hasud atawa jahat, yeuh. Sabab lampah kitu teh ka Cidagorengna. Keur mah tapak lacak bapa maneh sakitu kotorna. Ditambah deui ku lampah maneh anu beleweng. Atuh beki kotor we ku warga urang teh, yeuh. Beki dihina ku batur. Oh mat, ulah kitu anaking. Sing eling kana purwadaksi na. Lari wang mak. Da wing ge moal nurutan bapa. Wing mah hayang nemongkeun ka urang Cidahu. Yen uing teh lalaki nu gede wawanen. Nu loba kabisa nu taya kasieun. Tapi cuma ari kana jalan salah mah da kudu wani teh yeuh.
karena jalan bener. Sing eling anaking, ulah nyiksa kana batin emak. Ah, geus mah. Uing rek mulangkeun ka ciri ka si Nil. Ceuk si Otas bari jung nangdung. Op kana kecirik anu ngalumuk deukeut tiang. Degekeun heula Otas. Ulah waka ka mana-mana dicaritaan ku koloteh. Si Otas teu ngagugu. Anggur ngaleos katepas nyampirkan si Nil. Sanggeus aya dihareup gek diuk gigireun sobatna bari nunda kecirik. Aya naon ieu tas? Inung maneh juga keur ceurik euy. Nya Nil. Keur ceurik inung uing teh euy, tapi keun bae lah. Teu kudu hayang nyaho da moal aya gunana. Ayeuna mah geura tarima we kecirik teh ieu geura abikeun ka bapa maneh bisi nanyakeun. Gampang urusan kecirik mah, tas. Tarima wa ka ieu mah. Ayeuna kuring rek nanya keur mikiran naon inung maneh. Sabab kadengena ku kuring mah bangun dari anaker euy mata kuatir. Si Nil keukeuh hayang nyaho. Susuganan bisa mantuan karena kasusah bihati. Iya Nil. Ma uing teh kanyanyerian pe ada bapa uing direremokeun. Jalo mungkin ku balarea. Magarkeun teh Wiragati marakayangan. Wiragati jadi jurig. Wiragati paehna teu sampurna cenah. Jeung rea-rea deui. Pokona mah sararea ngaguyurkeun bapa uing. Padahal macan puguh di mana ayana. Buat teuing hirup keneh, buat teuing jag-jag keneh. Tapi kurang dia geus disangka maot. Kalayan arwahna marakayangan. Tak ieu nu ngajadikeun sedih ka Ma Uing teh. Akhirna uing ge nyeri hate. Hayang males pati ka urang Cidahu. Is ulah ari males pati mah tuh tas. Eta teh goreng pisan euy. Perkara perasaan inung maneh kuring ge ngarti jeung bisa milu ngarasakeun. Tapi ari maksud maneh nu hayang males pati atawa males ka nyeri mah kuring teu satuju teu. Cek si Nil dari anaker. Hari wangin bisi si Otas nyanya. Rek ngaributkin dari Cidahu. Geus Nil lah. Eta mah urusan uing lah. Eta mah jigwe gara pulangkin ke cerik. Eka dia deinya. Uing rek ngajak Badami. Badami naon tas. Ngewe ka dia lah ulah ente. Ya gitu. Rek daguan sakidengnya. Si Nil ngajing-jing ke cerik leos balik ka imahna. Hatena teu boleh mikir. Teu ngarti kana kahayang sobatna. Tadina mah moal milu mikiran. Tapi lila-lila jadi panasaran. Hayang nyaho kana tuluyna. Ari si Otas harita teh ngahuleng sorangan di tepas hareup. Uteukna muter deui neangan akal. Hayang bisa mulangkeun ka nyeri ka jalma-jalma anu geus ngajejeleh ka bapana. Si Otas teboga katengterman hate sabab diganggu wae ku pikiran goreng. Hayang puas kasakur anu ngahina ka bapana. Iraha urang Cidahu rek elingna yeuh. Kudu kumaha ngalawana sangkan sararea poho kana kajahatan bapa aing. Sakurang-kurangna jalma-jalma teh daek mapohokeun ka bapa aing sarta ulah ngahina ka diri aing. Ulah nyebut turunan Gromolan atawa turunan Garong. Tapi ah, aing moal kuat ari kudu ngalawan jalma salemur mah. Hiji-hijina jalan iwati kudu neangan cara nu hade. Sangkan ka nyeri ati ka ubaran, keun siah. Da moal beakeun akal aing moal oleh neangan cara pikeun ngaganggu kana katengtereman urang dieu. Kalang cara mang lah disebut belawang geus. Ceuk hate si Otas bari terus narik napas jero. Hate na geus buleud rek milampah naon bae anu sakira bisa nyugemakeun kana hatena. Barang keur ngalamun kitu. Kurunyung aya nu datang hiji lalaki geus tengah tubuh horeng kimad anu peuting tadi disiksa ku si Otas. Datang-datang pok nyarita bari melong ka si Otas. Tas, ka mana inung maneh? Aya di imah. Rek naon Kimat? Rek narikan kawin? Si Otas setengah ngaheureuyan. Bari jeung ngagremet hayang neungeul. Is. Narikan kawin ka saha? Suka mana wae ari ngomong teh. Nya sugan we rek kawin inung kuring. Atawa rek mulung minantu ka kuring sabab anak Kimat teh lagas keneh lain. Geus. Tong kamarinaan deuing nyarita teh. Jig bejaan inung maneh kami rek aya perlu.
ki mad baeud. Tapi teu wani leuwih ti kitu sabab hatena ngarasa paur. Bisi si Otas leuwih telenges. Heug, kukuring rek di bejaan. Tapi caritakeun heula perluna naha rek naon. Lamun teu daek ngabejakeun ka kuring, ulah hayang tepung jeung mak. Nah, tuku-tuku teuing maneh teh atuh Otas. Ari butuh kudu tunduk ka kuring. Lamun teu daek tunduk, leuwih hade balik. Ulah hayang tepung jeung mak kuring. Balik. Sok. Si Otas taya kasieun. Malah mah kalah molohok bangunang tang. Atuh kimad eleh deet. Ye Otas, kami terek badami jeung inung maneh. Tina urusan laku lampah maneh anu minculak beda jeung batur. Lamun kami teu mikir dua kali mah maneh teh geus tangtu di kade kuluna. Sabab geus kumawani ngabedakeun balong kami nepi ka beak laukna. Kalabur ka susukan Cisel. Tapi kami mah boga keneh parasaan. Teu kawas bapa maneh. Matak datang ka dieu teh rek ngajak badami anu bener. Tong mamawa ka bapa kuring atuh. Da ieu mah urusan kuring pribadi. Moal beurang dicampurkeun jeung urusan anu sejen. Kitu deui urusan bapa kuring. Moal bisa disaruakeun jeung urusan anakna. Si Otas nempas bari jamedud. Keuheul ka Ki Mad. Nu nyabit-nyabit wae Wiragati. Nyaga tuh. Jung bejaan heula indung maneh. Nu rek dicalukanana harita teh narojol manten. Lantaran ngadenge yen aya semah nu hayang tepung jeung manehna. Di hati narojol katepas gek biuk gigireun anakna. Rek aya naon deui Ki Mad? Kuring teh asa rareuwas teuing. Syukur Bi. Bibi buru-buru nyamperkeun ka kuring. Sabab kuring teh hayang badami jeung Bibi, urang ngarengsekeun urusan balong jeung si Otas. Ulah anggang antep ieu lantaran ieu teh urusan gede. Buktina karugian kuring teh lain saeutik. Lain pangaji raratusan tapi puluhan ribu. Sabab lauk sabalong beak kabeh. Oh, urusan eta. Rek kumaha karep Ki Mad teh atuh? Di hati katara bingung sabab geus bisa neguh. Yen Ki Mad rek menta ganti rugi teh. Elanan Bi. Kuring rek nanya heula ari Wiragati teh naha ka mana anu saenyana. Hirup keneh atawa geus tae dikieuna. Kuring mah teu nyaho. Di mana ayana Wiragati oge kuring teu nyaho. Naha kumaha nasibna Wiragati? Jumeneng keneh atawa geus tae dikieuna. Kuring oge ieu geus lila ngarep-ngarep manehna. Tapi nepi ka poe ieu teu beja teu carita. Estu ning lebeng taya laratan pisan. Takulantaran kitu kuring teu bisa nerangkeun anu pasti. Da kieu buktina Ki Mad. Ki Mad ngahuleng. Manehna bingung ku picaritaeun satuluyna lantaran manehna oge nyaho. Yen Wiragati teh geus heubeul taya bejana. Disebut hirup keneh da teu kanyawan di mana aya anu disebut geus maot. Can aya beja anu pasti jeung teu puguh kuburanana. Rek naon? Nanyakeun bapa kuring. Rek naon nanyakeun bapa kuring? Rek kajejeleh deui nya. Cik atuh sing aya kasebehan lah. Geus teu kudu ngopat ka bapa kuring. Naon perluna? Da geus puguh bapa kuring mah goromolan, garong bangsat, tukang maehan. Na can seubeuh ngajejeleh jeung ngahina ka bapa kuring. Si Otas manina rostos. Milu nyarita. Bakat ku gemes kaki emad. Ish. Ulah gitu tas. Kelanan. Sing sabar. Ulah getas sarupaten. Sabab pangna kami kadieu teh. Rek ngarengsekeun urusan eta. Kimad baeut keuhe. Tapi teu bisa kedal. Kapaksa neger-neger maneh. Lain teu sabar. Tapi kuring mah. Tengena hate lah. Sabab hampir unggal poe. Ngadenge omongan anu teu bener. Iya kakara repeh inung kuring teh. Cerik nyerian hati. Kedah Wiragati disebut marakayangan, disebut paeh tu sampurna ku batur. Ini jadi ulon-ulon pengacau na. Saya di lianti anyun meren. Cek si Otas beki wani. Iya pangnaka dia gerek nanya kenal heta. Ari Wiragati teh hirup kene atau bagus maut. Cik jawab atuh kumaneh Otas. Kudu kamala ika tanya kenana.
sabab kuring sorangan tuh nyaho. Malah mah kuring ge hayang nyaho. Nah kumaha nasibna nu jadi bapak, hirup keneh atawa geus maot? Si Otas kalah ngalelewean. Aduh Ki Man teh keuheuleun. Tapi teu bisa naon-naon ukur narik napas jero. Nyak aja narik itu mah tuh. Kumaha maneh we eta mah tas? Ki Man mani gregeteun terus ngareret ka bihati. Geus ayeuna mah ulah parea-rea omong anu teu puguh. Kuring rek nanya ka Ki Man. Aya perlu naon pang nanya kitu teh atuh? Naon maksudna nanyakeun salaki kuring? Ceuk bihati nyarita deui. Manehna panasaraneun hayang nyaho kana maksud Ki Mad anu sanyana. Heuh Mad. Langsung ge caritakeun ka kuring rek naon? Kieu bihati kitu deui ka maneh Otas. Kami teh ngahaja pisan nepungan ka dieu. Rek nanyakeun perkara Wiragati. Tapi kanyataanana eueun nyaho. Sarta nasib Wiragati can kanyahoan ta ayeuna. Kami rek nanya deui. Rek kumaha ngarengsekeun urusan Balong Dea? Sabab kami teh geus kabuktian rugi gede lauk kalabur duit lapur. Sape gawe teu kapake tadina mah lauk teh rek dibajongkeun ka Aki Asikin. Tapi kaburu dibedahkeun kumaha neh, Otas? Nah, make nanyakeun ka kuring. Da lauk jeung Balong mah urusan Ki Mad. Kuring mah ngajawab. Jeung mah narima kana dakwaan Ki Mad ngeunaan eta. Malah mah kuring rek malik ngadakwa. Sabab Ki Mad geus ngawiwirang ka kuring jeung ka emak. Geus ngahina sarta ngotoran kulawarga kuring. Bisi Ki Mad teu nyaho. Inung kuring teh kakara repeh tas ceurik. Nyeri hate pedah ngadenge beja ngeunaan Wiragati anu marakayangan. Eta beja mata holangna teh tina bibir Ki Mad. Cik jawab. Rumasa atawa henteu? Lamun teu rumasa teh abong deui lah da geus loba saksina loba. Ceuk si Otas daria naker. Panona mureleng ka Ki Mad. Nya Ki Mad. Nah kumaha eta teh mimiti? Nah. Kuring mah teu suka ngadengaran salaki dikitu-kitu bari jeung can puguh bukti, nah. Ki Mad ngahuleng. Asaka teungeul ku caritaan si Otas. Manehna rumasa geus ngaliarkeun hiji beja ngeunaan Wiragati nu disangka marakayangan. Dumasar kana pangalaman peuting tadi. Tah kahiji eta. Kaduana ngeunaan diri kuring anu dihina ku Ki Mad. Naon sababna jiga nu ceceup-ceceup teuing ka kuring teh? Pedah kuring anak runtuk goromolan. Kuring memang rumasa. Boga bapak goromolan. Sarta jadi gegeduk goromolan dina mangsa harita. Tapi ulah disakompet daunkeun atuh. Nah kuring oge boga pikiran. Moal pipiluin kana jalan salah. Kuring terido. Mun Ki Mad ngagogoreng wae bapak kuring. Ceuk si Otas naneuskeun omonganana. Ngaja. Keur neungeul caritaan Ki Mad. Gis. Lalu terusin lah. Kami ke Kaharti. Nyahag ari Kaharti mah. Tapi kumaha urusan Balong jeung lauk. Nah keke rek menta ganti rugi ka kuring. Mun keke rek menta ganti rugi. Kuring rek menta ganti rugi ka Ki Mad. Sabab karugian kuring leuwih mahal batan lauk sabalong. Sabab ye. Harga neng nong teh sabaraha eta teh. Cager. Wadah midra. Hanya gagah bujeng neng nong cekap dugi ka diheula kangge dinten ayeuna seri anu ka 40. Insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu ka 41 Amanat Bapak Karangan Ki Reksa kalayan diropel di Kumang Barna tur didongengkeun di Kumang Barna. Hatur nuhun kana paratosanana, hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.